Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. De Ilma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ali as-salatu immadin wa man aqamaha faqad aqamadina wa antaraka faqad hazamadina wa ala alihi wa sahbihi wa tabina lahum bisani ila yaumidin amma ba'du. Alhamdulillah haturun ka para bapak dan para ibu sadayana di dieu tim kuring nyaeta diperintah ku bapak wanda sakeluarga. Jadi kaniatan ibu budak asal tadi sakit sarana arana sa budakna. Oh, Cahya Sadia. Cahya Sadia Saputra. Cahya Saputra asal tadi sakit jadi dibawa ke larangan. Jadi dilarang ini tersanggup dibawa ke Brebes. Jadi geus anjo ka Brebes ieu untung bisa waras. Jadi kolotna ieu boga ucapan. Jadi budak lamun sampai waras, sampai disunatan, jadi erek dipanganggapkeun gurok rombongan cinta budaya. Cinta nada budaya. Oh. Cinta budaya. Oh, cinta nada. Cinta nada budaya. Jadi mangga ku para bapak, para ibu saudara penonton, jadi nyaksian bae budak watas poe ieu ka ditukun nyata ucapan kolotna supaya kabur ku beratangin ulah sampai aya bancang halangan. Bismillahirrahmanirrahim. 2 3